Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Warni anak mamah jeung anak bapak kitu deui kasep rijal anak mamah jeung anak bapak ieu mamah jeung bapak bapak jeung mamah paratos calik ngarendeng ngariung aya di payuneun hidep yen anu sakumaha biasa mamah bade ngarugikeun hariring dangding pepeling tilam ka eling khusus keur Warni sareng Rijal duaan. Nanging satu acana gelis anaking bebeulahan nyawa mamah jeung bapak. Aya sakedik amanat. Aya sakedik nasehat. Mudah-mudahan mangpaat maslahat keur kahirupan hidup duaan. Munasabah gelis anaking bebeulahan nyawa mamah jeung bapak. Lamun dina poe ieu mamah munajat kana kawasa. Yen ayeuna anak mamah geus jadi mojang sawawa, pendak bagja pinanggih jodo boga salaki ngaranna. Malahan bieu nu gelis sareng nu kasep parantos nutur sunah Rasul. Ngalaksanakeun hiji amanah tinu kawasa. Nugeulis sareng nu kasep teh parentos sah janten suami istri. Warni dijurung ku doa indung anu ngakandung yang dijajab ku pangdoa bapa anu ngayugakeun hidep duaan. Asa beteu karasa geulis. Asa beteu karasa kasep. Kamari masih keneh. Nuk gelis sareng nuk kasep aya dina aisan mamah jeung bapak ayeuna geuning hidep geus boga kawajiban ngurus nu jadi salaki. Nuk gelis sing bisa ulun ku maula satia satuhu ka salaki neng nya eta Arijal. Mudah-mudahan nuk gelis kacai sing jadi saleuwi kadarat sing jadi salogak. Kacaina teh sing getol mandi kadarat mah kasep sing garetol salat. Mudah-mudahan anu lima waktu teh ulah dipopohokeun jalankeun hiji kawajiban tinu kawasa. Prak pigawe nu alus kalawan bener kasep. Kitu deui. Nu geulis ayeuna sing bisa nurutan laku lampah rumah tangga mamah jeung bapak. Mamah sanajan teu bisa mekelan ku harta jeung banda. Dina poe ieu, mamah bisa mekelan ku doa jeung carita kahidep duaan. Hidep sing mulus rahayu barokah kalayan salamet sareng rumah tanggana sing aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kitu deui geulis. Kade ari hiji istri geus boga salaki ngemban amanah tinu kawasa. Gampang keur ngajalankeunana tapi berat keur ngalakonanana. Mudah-mudahan Warni anak mamah teh ayeuna kapayun. Salawasna dipihukum ku Arijal. Hidep sing janten istri anu soleh tur solehah, sabar kalawan tawakal. Kitu deui kasep. Dina poe ieu pisan
mamahmu HP warni karijal. Kitu deui apa oge nitip warni karijal kade anak mamah. Ulah ditelantarkeun pula sarak bubudi basa anu alus tur merenah. Tiluhurna saujung rambut dihandap sausap dampal. Mamah dina poe ieu geus teu ngaboga-boga deui ka warni nyerenkeun sagemblengna ka Rijal sabab Rijal nu bakal dipenta tanggung jawab di yaumil akhir. Ya Allah ya Robi, dua insan putra abdi nu bakal ngahiji laki labi, mudah-mudahan rumah tanggana sing aya dina rido Gusti tengurangan rasanya akan jadi anak, tengurangan rasa dedeh kanu jadi mantu, gerak tampi hariring sawer kieu unggalna teh kasep geulis. Laki Robi pandang nu sejati nu tasunda kana ku katega tepungkeun panjang lalakon kasep suka duka lagi rawi singat tabah tahan cobi pikeun dagan rahayu sok suka nu diteangan kabagjaan geulis suka hatur nuhun bapak disuhun ku warni dina bun-bunan dicatet dina hate sanubari mudah-mudahan ieu pidua ngajantenkeun amal soleh keur mamah jeung bapak duaan nanging rumaos warni can bisa mulang tarima rumaos Rijal can bisa nyenangkeun jadi hate apa. Tapi ayeuna warni sejak bebersih diri nedapi doa pangampura tinu jadi mamah jeung bapak. Mangga kasep geulis marapah ngaradeg heula di payuneun mamah masing-masing ditingali heula rarai mamah ditingali heula pamenteu mamah sabab ieu mamah geus kahesean ngakandung hidep nu kahesean ngalahirkeun hidep ayeuna nu kasep sareng nu geulis ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat nyuuh dina bangkon anu jadi indung mangga geulis kasep warni kasep Rijal sanajan hidup tengenta dihampura ka mamah mamah geus leuwih ti heula ngahampura kana jadi anak mamah ikhlas rido lillahi ta'ala ngurus hidup duaan berhal kasep berhal geulis pingpin rumah tangga ka jalan anu bener hidup sing bisa cenah galaksanakeun hiji rumah tangga kawajiban ngurus nu jadi pamajikan nu kasep sareng nu geulis cium tangan ka mamah cium pipi kiri pipi kanan berpelukan mamah doakeun Warni doakeun Rijal rah kasep rah anak mamah dileuleuyan mamah bagi rumah tangga hidup kabagjaan mamah duaan.
ka apa pundut doa restuna gelis kase Papa Haji Arijal aya neneng warni ka apa pundut doa restuna Bapak ieu warni sareng Rijal aya di payuneun apa rumah tangga abdi rido apa jeung mama doakeun abdi Pak hampura abdi rumah sak geus ngageuleuhan ngakeumeuhan kana jadi kolot rahal kasep gelis didoakeun ku apa di hampura ku cium tangan gelis cium pipi kiri pipi kanan dirangkul bapana alhamdulillah pileuleuyan kasep pileuleuyan gelis anak apa berhal hidup sing bisa nurutan rumah tangga mamah jeung bapak teras ayeuna mundut doa restu ka ibu rama mertua kasep Arijal ka mamah mertua ka Bu Haji ai aa ka ibu naneng warni sok wios cenapa lah tah kitu sungkep ieu ibu minantu nu anyar datang masuk ka keluarga urang anak hiji jadi dua mudah-mudahan kanyaah kadedeuh moal aya bentengna sok kasep gelis cium pipi kiri pipi kanan alhamdulillah pileuleuyan gelis moha Perijal ka hideup mangga ka bapa mertua sungkem ka mertua ning bapak ieu abdi putra putri anu nembe dongkap ulah dianggap minantu anggap putra putri pituin nyalira nyuhunkeun pidoana nyuhunkeun dihapunten dosa alit dosa agung nepi aya kalelepatan ti putra putri ayeuna nyuhunkeun pidoana mudah-mudahan abdi sapa janten keluarga anu sakinah mawaddah warohmah mangga cu cium tangan di puluh bapana di puluh bapana nyuhunkeun pidoana ti apa sok nyari-nyari nyarios ka apa anak apa bahonin ka dieu pindah ayo ayo pindah ka dieu mah bari nyarios sakedap wa doa geuning ohot sing jadi istri salehah berbakti ka caroge setia ka caroge amin tos kumaha tos kadangu istri AA nyuhunkeun pidoana bade didoakeun apa diduakeun ulah nya saya tadi mah ceurik ayeuna mah hahehe ha sok ayeuna neng cekel cangkeng Aijal ku dua panangan nah cepeng cangkengna Aijal cekel tak-takna si Neng Warni kade ulah dicekek urang lajengkeun dina acara cipika cipiki cium pipi kanan cium pipi kiri tak siap itu cerai nya bismillah ola bismillahirrohmanirrohim hiji dua tilu cium kula tungku lah tuh Neng Warni sok pipi kanan na tak kabari tahun ya arayangan komo tuh nembalik anu mangkat ke Malaysia mah Mang arek nanya AA sayang teu ka istri AA? Sayang. Cinta teu ka istri AA? Cinta. Sabaraha persen? Ya 100. 100 alhamdulillah. Posisi masih cara tadi. Posisi masih cara tadi nengna tangga Neng Warnina. Bukeun kasih sayang Aijal ka istrina. Cium keningna. Cik heula. Langsung nyosor. Can ge dibere aba-aba geus nyolonong ge kos entog. Bilang bara rek berbuat teh salat tahajud heula. Maca Al-Fatihah 7 kali. Iraha digawena cenah. Subuh manten. Oh gitu. Siap bismillah. Neng natangga Neng Warnina, gala aing sales mah dah. Kade leho. Ah, eta mah ngalapkeur peuting maneh. Siap bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Cium keningna. Eta mah kembang. Neng natangga ulah tungkul wae tah kitu. Geun deuna mah geus bebas ieu. Kamu batur mancan kawin celengak celengok tengah jalan ke tenggar beca ot. Siap bismillahirrahmanirrahim hiji dua tilu tangga neng tahan tahan malang tilu peting mah
Oh nyanggu satu ke nyeblok kita tuar talang batur bolong. Orang lajengkeun dina acara salajengna mana? Harupat. Nek aa ieu aya harupat cekolot baheula mah ulah sok geta sarupateun, ulah ngagaduhan sifat sirik, pidik, dengki ka batur, ulah ngagaduhan sifat panasannya, ulah gararede adat, ulah ngagaduhan sifat goreng. Aija cekel dua panangan kieu. Tungtungna. Nah, nyawayun sineng. Luhurna we tong tengana. Ieu kipasna punten ka ditukeun mah. Panitia, panitia hajat punten kipasna ngarada geser masa kedik. Neng, ieu harupat beuleum ku Neng. Tepi ka hurung. Pareuman we heula sakedap mah. Mulusna. Sok dibeuleum Neng. Mayun ka sineng, A. Tujuh. Kaciri can bisa masak nate abong-abong ayeuna mah jaman canggih make magicom. Nanduk. Aya korek teu bah? Minjem korek bah. Punten saan wagaduhan korek. Dek korek teh. Urang meuleum harupat. Simbolna harupat teh ulah sok geta sarupateun. Dibeuleum Neng. Urung can Neng. Beuleum harupat. Seuneu hawana panas urang hirup ulah sok panasan. Ulah sok sirik ka batur kumaha carana ieu seuneu supaya pareum balikeun cekel babarengan tiup tepi ka pareum terus tepi ka pareum seuneu moal pareum lamun ditiupan wae nya anya seuneu warnana beureum simbolna amarah Neng lamun aa nuju ambek-ambekan Neng ulah sok sarwana Neng enggal-enggal nyandak cai tapi ulah diguyurkeun yeuh. Iye cai kahuripan si Pados tiis hate aa cekel ku Neng. Aijal anu aya seuneuan celupkeun ka jero kendi. Celupkeun. Kumahakeun cenah mah? Dadetkeun, dadetkeun supaya pareum. Angkat, angkat. Celupkeun deui. Kucek-kucek cenah. Dikucek-kucek. Terus dikucek-kucek. Terus. Terus diangkat deui, diangkat. Celupkeun deui. Diangkat deui. Terus. Kikituan we. Emang rek kikituan wae. Wali garawe suwanan cepeng ku aa Neng anu tadi ujungna aya seunan gut Neng ujungna baseuh teu Neng baseuh baseuh lake peuting isukan lamun anu baseuh-baseuh Neng ulah kaget naon wa eta gempa susulan urang potongkeun harupatna urang picit tangan harunganana urang pican sifat gorengna potongkeun babarengan hiji dua tilu terus dipika potong terus ini lo pengantin anjar masih lihat keneh wae teu itu diputer-puter dan para sana tuh linu munan eta diuget-uget tehan gitu moal teu lalecet diuget-uget mah tos tos upami tos potong mayun ka ditu mayuna buang ke belakang kayak aku tukang leh ka tukang ka dieu siap hiji dua tilu aduh kameramen hangen kawin deui cing mak gendek wing ya Neng iya ayat coet jeng mutu ayy istri mah dulang tinande kumaha koyong caroge kedari cumponan nyecunya Neng ngagaduhan coet Aijal ngagaduhan mutu pamimpin dina rumah duh iya mutu kosnu urang hey. Ah cekal tinggalikan ke kamera Aijal cekal mikna turutan aki ya Bapak-bapak. Yo amatan. Semangat ah. Semangat ah, semangat. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, tingali. Mutu Rijal. Bulet panjang gede. Saya mati bangsa kayak gitu ge mun sok aing nu buntet ge teh sok. Ye aya lain porno nya aya. Buleud panjang gede kuat teh lain porno. Aya hartina buleud ku tekadna ngawangun dina rumah tangga nya. Lamun panjang cenah. Panjang jodona, panjang umurna. Amin. Ari gede gede rezekina. Tah amin. Ari kuat kuatkeun iman anjeun ngawangun dina rumah tangga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ah tiasa nutu. Kumaha carana nutu urang warung kebon? Eta mah ngulek.
lamun nutu ieu rada ditangtungkeun kitu tah kudu dibejaan wae ih kehola mayun ngasih neneng neng warni lamun aa nutu cuetna ulah dicingkeun goyangkeun ku neng nya sama goyang panganten siap nutu goyang panganten goyang pap ola ya emang candahar eh eta nutu namun lalaunan kitu lala kata ulang sana bebet ada gancangan namun kira-kira hayang kuat ke di bejaan ku amang minum jamu jamu naon jamu galian kabel siap siap hiji dua tilu puset gencer gencer perasaan seprepa belit hujan gitu tong dilating aing ginu nempon neng si deku neng si deku ah calik digigir neng di ditu dah cing dibuka kaos kakina nu paling kanan dibuka oh, dibukanya selancingan anak kilit ke orang mepeskeun endognya nya memang iya kayak hola Ceprijal mang bade naros Ceprijal tos nikah can aja ay oh atos alhamdulillah teh mau di aku aing mah cok jak Ramona kadieukeun neng Warni tingali Ramona tamo sampean anak cabak kuning elus elus heula bari nyarios neng kasih aa aa iya Ramu jempol kabe manya Ramu si aa jempol kabe atuh bala runtet meunan urang mepeuskeun endog mepeuskeun kapanasaran anjeun duaan mepeuskeun mustikana wanita nya mudah-mudahan ieu di jero endog teh aya beubeureumna ieu teh beubeureumna teh bahan darah daging anjeun cekel mastakana si Neng bismillah heula bismillahirrahmanirrahim dedetkeun Neng alhamdulillah tos beupeus Neng upami tos beupeus diwasuh diwasu lamun geus dipake buru-buru kumbah lamun teu dikumbah bisa digurumut sireum. Sok anu tadi nincak endogna mana? Diwasu cuk. Nah, jempolna Neng, jempolna gede leutik Neng. Buleud panjang. Tah alhamdulillah Neng Warni dina siang ieu mendakan jempol nu aya kukuan, peuting isukan ge baris namprokan jempol nu eueuh kukuan. Jempol gajah. Sok dilap, mana tisuna tadi? Ayeuna dielapna make tisu nya Neng. Tuh dibere ku mama cenah. Ayeuna peuting poe ieu dielapna make tisu. Peuting, ta peuting isukan ulah make tisu. Make naon, Wak? Make kanebo. Iya, atuh lode. Lecet siapa pasan setimunan. Cih. Sok dipakekeun deui Neng, kaos kakina. Tah geus dipake kana. Ah, siap. Dibantosan A, dibantosan A. Aija dibantosan. Nah. Kau lancingan harus keneng. Aijana ngadeg berdiri neng tawa kang ngadeg neng. A pasihan Nadia istri AA cekal kelek nak kiri kanan cekal kelek nak tangges dicekal kelek nak ambuan lamun tuh hasum sih ya. Diangkat pura-pura berat. Siap 1, 2, 3. Oh istriku sayangku ceblokanku kekasihku sini tetep sini tetep sini tetep. Wak wak. Bapak mana di CR rel wae urusanna ya. Nah, tukang suling ka CR wae. Neng ieu aya kendi urang mepeuskeun kendi mepeuskeun masalah Neng sareng AA. Lamun aya masalah tanepi pasea ngaranna ulah buru-buru bebeja ka indung bapak. Ulah nurutan tukang suling jeung tukang kecapi. Lamun pasea teh sok diasupkeun kana Facebook, kana WA. Neng rek nyekel naonna Neng Wani. Nyekel naon Neng? Yo. Si Neng Wani siapa Dedi? Muhun. Ipul. Muhun. Urang pan ditanya, Neng nyekel naon? Hulu. Kuma. Hulu. Wani ini kuma? Hulu. Bangsa naik ngorai toto kuman. Acakal bujur na usap-usap boleh bisa ayah goreng bawangan. Bujur naon wa? Bujur kendi maksudnya. Maksudnya bujur uwa. Sok parep-parep. Neng, aa lamun cek mak teh cek mak gede. Hiji kaluhur palesnya pul. Pales. Aing boro-boro nyanyi hitut ge pales aing. Beungeut, Wa. Hah? Beungeut pales. Buset, beungeut pales. Siap. Mak,
naon? Hiji kaluhur, dua kakandap goyang digoyang, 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 goyang, goyang. Ya, kurang kompak, kurang kompak. Ya kurang kompak sekali deui. One more, one more teh sekali deui, lamun dua kali deui mah penyakit. Hiji kaluhur, dua kakandap goyangkeun, digoyang. Digoyang, gencarkeun. Digoyang, goyang, goyang. Arek iraha dipupuskeun, anang ati goyang, goyang weh. Eta sprem geus ngabuntel. Sok diangkat siluhur. Diitungan ti hiji tepi ka 100. Ye, lila teuing. Kaduli teuing lembur aing ya. Kadian tanah. Siap. Hiji. Kala, ka handap, nya. Ka mana cenah, Mang? Ka handap weh. Oh, nya. Siap. Icing heula atawa kana cenah naon karek nyebut hiji? Hiji. Heula, heula tong dipupuskeun. Ka mana deui wae? Ka handap kameramen rada jauhan, bisi ka baledog. Irah dipupuskeun ana. Nya moal wae kalaritu tempo kelek panganten kangin angin. Sok cenah. Siap. Hiji. Dua. Kade ulah poho ka handap. Siap. Awas. Hiji. Awas. Ah, adegan berbahaya jangan ditiru. Iya, jangan ditiru adegan berbahaya. Iya. Iya. Hiji. Wah. Enggas, aing ira mupuskeun anak. Siap. Ya tadi hitungan nomor hiji mun menang tilu pengki mah. Sok. Siap, hiji. Dua. Dua sapotong. Tilu. Deh, pupus teu, Wak. Ceuk aing ge nginum jamu heula. Kalahkan Agong. Biasana sok diganjel cenah, Mang. Diganjel. Ayeuna diganjelna make bata, Neng. Heeh, batana ge eueuh. Oh, make bata make sirah tuang sulingan. Hayang pupus teu. Naon? Wah, dihandap. Jore aing pupus henteu benjut teh sirah aing. Tapi dinya cenah. Di dihandap di dieu lah. Tanya di dinya sok di panggung bahareupan. Nah, di panggung ge. Rada munduran. Siap diangkat silur. Diangkat silur ka dieu tah. Ada ulah kana sirah ka dinya. On. Siap. Hiji. Diangkat. Dua. Tilu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Neng. Aya anu teu peupeus. Neng bujurna peupeus teh, Neng? Peupeus. Peupeus aya anu teu peupeus. Naonna cenah, Mang? Cing candak kuning teu peupeus. Candak gelis. Tah, arek ditanya. Naon anu teu peupeusna? Uluna. Cekel. Polos. Bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah dinten ieu warni tos ngagaduhan. Meni bangga. Meni bangga di Banghulu Kendi ge. Sok ayeuna urang lajengkeun dina. Picut teh, Neng, tah kitu teu berguna. Sok caralik urang lajengkeun dina acara huap lingkung, huap kadeudeuh, huap kanyaah. Ibu bapak mah bangunin mayoyo ka Neng Warni, si ibu ka Arija, ulah gede teuing bisi kabelang. Ibu sakikeureun di dieu, Bu. Mayoyo sa ieu nantung. Heula abah imut. Mayoyo ngawak panek teh. Heula mun nafsu pisan. Ningali heula ka kamera. Ningali kamera. Arek diasupkeun ka majalah Tempo, Tempo Jadi, Tempo Henteu. Siap, tempo-tempo mau dibayar ku aing. Siap, hiji, dua, tilu, huapkeun. Buset, kunyaanyaahna tempo huapna gelede teh. Sok, ayeuna bapak ka mantu, mayoyo calik deui. Bapak Haji ka mantu, Pak Haji. Baodeun ka mantu. Kade besan jeung besan silih huapan dihan. Kaditu baoneun ka Pak Haji ka dieu, Pak Haji. Sakedi karoneng kunyaanyaahna, Pak. Obat imut kunyaanyaahna mitohan teu ngahuap kana mun sagede peureup. Ketinggal. Siap. Hiji, dua, tilu, huapeun. Tahan, nya ulah digegel luhuna mah tuh. Tos mangga calik deui. Barariu. Neng berhadapan dudukna babayun-payun. Dudukna babayun-payun duduk, duduk, duduk. Tangan kiri berpegangan. Tangan kiri berpegangan.
Ayo siapa burang pabulit ku pake puting suka seri nah, nyokot penganten bos neng ahwapan siaa ahwapan neng tukang suling ahwapan anak kebo ku kadang wargi siap hiji beres dua tilu akan tahan ah penerima lapar sih kan nantinya tinggal dan sarapan kira posisi ulah di lomba panah buah peringkung tong wakak robah orang sili sedot neng nyedot cai aa nyedot cai tukang suling sedot ragasi hey. Siap neng ka aa neng kan neng siap hiji dua tilu siapkan terus lamun kurang nyokot galon lamun kurang nyokot di Haji Asbi warak neng biasanya di pengantin aja rasuk mindo dah kuas orang mohon ya orang rebut bak kakak kia ini u asistennya teh gede-gede milik rezeki cenanya bang nu kengeng ageng-ageng deh milik rezekina nu alit-alit deh dosana lihat-lihat kamera rada deng-dekin seletik rada deng-dekin seletik sok oke okay, udah siap siap ningali ya ini kahayam ningali kahayam siap dihitungan bismillahirrohmanirrohim hiji dua tilu tarik acungkun ke kamera sebelah tangan iya ya. Ayo alhamdulillah nu aa simpen ka dieu neng ayeuna diajar nawaran ka salakinya nengnya neng ka salaki rek nyebut naon rek nyebut aa apa papah daripada papah lila mengen lompat rada kencengan apa embeb dedi dedi tukang kecapi eh ipul waras suling ipul suling apa rek nurutan urang Cilamaya naon cina mang oh eta dedi gitu apa papi amang bumanya amang ayah idoy sugan ayidoy ayidoy ayah panggilan yang paling mesra tahun 2018 apaan tua bapak sia eh. Oh gitu bapak sia ayang ayah gitu ayang ayang beb ayang non neng, ayang nyebut non neng ah cekal mik na kuning anu mesra neng sione tamanya gitu dadang ngahe sosien kok pade ngegel ping ping heula apa pade dadah sekali deh aing kurang parele ah seuri wae ah aa bade ngegel ping ping heula apa bade dadah heula aijal naonna cenah heula tadi ditawaran kuning warni arek ping ping apa arek dada ping ping heula we hah nyaulah molotot atuh naonna a ping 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 eh temen hampir deket jeng parapatan pasir jengkol namun mohon iya neng anu iya neng ping ping cina neng tah iya posisi kia ken cepeng rapetken pana eta dudukna rapetken dudukna rapetken berhadapan pegang babarengan neng kepalana miring ke kiri neng kepala miring ke kiri kita tak deng dekos pohon miring kia ah kadia miring nak itu tak berhadapan ulama yun kadi itu eta mangaliuk lain miring deng dek deng dek deng dek kak kenca deng dek mana kenca tak gitu kawetan aap deng dek kak kulon oke semua miring kak kirinya turutan panganten ayo we candi titah mak waing siap saling tatap saling tatap sukses ya say alabatan bunda Rita siap iya anu boga hajat ngan najongan we aing we tadi
Siap, kurang sidik gegel, neng gegel ping-ping, aa gegel ping-ping, tukang suling gegel lomari, turunan rinyuh. Luas, siap, hiji, dua, tilu, gegel barengan. Wow, wow, buset nyaan dibenangkan. Nggak saya sana germa. Ayo japati te. Allah cina. Entuk kan tuh, amun lo japati mah. Korsina A, kameramen Korsina A. Urang lajengkeun dina acara saweran nya. Neng Barni sok caralik ditu ceuk. Sok dipake sok masih ngetigin meraka menang bahaya eulis ngadoa. Sing musuh nu sanyana. Sing musuh nu sanyana. Amin ya. Pak Haji, Pak RT, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Aya dor presan, dina artos aya dor presan. Terus ta. Ayo 50-an urang mah. Alhamdulillah. Alhamdulillah tahun 2018 di daerah Pangasinan geus aya kamajuan. Kunaon? Naon cenah kamajuanna? Anak jeung indung perebut duit saweran. Lumayan cenah keur setor emok isukan. Kalau wargi sadaya ngan sakieu timang sapara kanca ti olol CS anu mancen tugas nyuhunkeun dihapunten bili aya kakirangan kana lepatan timang ngan sakieu kabuktosanana mang undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.